Pemerintah teriak lagi supaya masyarakat imun tubuhnya naik, daya tahan tubuhnya meningkat, supaya badannya bisa menangkal virus corona. Masyarakat Indonesia dihimbau makan makanan yang bergizi. Ini tah makanan yang bergizi, ai mere raskin pan goblok. Raskin beras orang pernah nepi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, urang babarengan masuk ke dalam surganya Allah subhanahu wa ta'ala. Amin. Hadirin wal hadirat rahimakumullah, moal panjang lebar nu kukula rek dibahas dina beurang ayeuna. Saya datang nete nincak dongkap ke kampung nu diaranan Kampung Curug Barang asa kakarak alias nembean bin pertama. Jeung asa kakarak aing seumur jadi mubalik ngaji jeung ceramah di tengah sawah. Penting lah, walaupun ceramahnya di tengah sawah, mudah-mudahan dia sawah di hari kiamat bisa ngomong harapan Allah. Jadi saksi bahwa masyarakat Curug Barang semangat mengagungkan dan memuliakan junjungan Nabi besar Muhammad. Saya tanya berang teuing teu? Jawab yang kompak, berang teuing teu? Kuat tepi ka jam 3. Kuat tepi ka jam 3. Alhamdulillah. Berarti orang Curug Barang ahli ngabohong. Anu kuat 3 jam 3 ieu nitah ngaji apa maehan aing atuh. Bu, ceramah nggak usah panjang-panjang. Cai saember di Asian Pinu, cai na leber eueuh manfaatna, betul. Ceramah nu penting saya ceramah orang dia balik mawa el. Jawab yang kompak, saya ceramah orang dia balik mawa el. Aing balik mawa amal. Amplop. Mohon maaf para kiai, saya sudah 26 tahun jadi penceramah. Sumpah aing teu butuh amplop, nu penting mah doa. Di haram jadah doang orang Curug Barang. Jurig duit kabeh. Tapi alhamdulillah saya bangga diundang ceramah oleh orang masyarakat Curug Barang. Kenapa saya bangga? Subhanallah, di Curug Barang ustadzna sukses kabina umat, kiaina berhasil ngadidik umat, tokoh masyarakatna hebat ngadidik, ngabina, ngabimbing umat. Buktina di dia ibu-ibu awewena kompak kabeh make tiung. Alhamdulillah. Di dia mah kabeh make tiung. Alhamdulillah. Di dia mah. Teuing sia balik di dia mah. Ada kanyahoan sia ku aing nu tara biasa make tiung na ge nyarareng sholat. Atuh tong dibenerkeun jadi kanyahoan. Tapi alhamdulillah Pak, dunia sedang berduka, betul. Indonesia sedang bersedih, betul. Menurut Badan Kesehatan Dunia WHO, 276 negara di dunia sedang mengalami pandemi virus corona. Setiap negara mengadakan peraturan yang ketat. Setiap negara mengadakan peraturan yang ketat. Kamari Indonesia ngayakeun PSBB, pembatasan sosial berskala besar. Teu beres ku PSBB datang PPKM. PPKM teu beres datang PPKM level 4 jika bon cabe PPKM. Sakieu level 4 koma level 10 ngelel aing jigana. Jadi secara aturan Satgas Covid, secara aturan pemerintah, sebetulnya berkerumun seperti ini masih tidak diperbolehkan. Tapi berhubung orang Curug Barang besar keberaniannya, orang Curug Barang gede kawanina, saya yakin lainkan ukur kawani dan keberanian. Tapi orang Curug Barang besar keislamannya, besar keimanannya, karena meyakini acara peringatan Maulid bukan menularkan virus corona, bukan memancing virus corona, bukan menyebarkan virus corona, tapi acara peringatan Maulid untuk mengusir virus corona dari muka bumi Indonesia, betul. Takbir. Gara-gara corona liar kabeh. Nu dagang tepati rame dagangna, betul. Nu ngojek jarang penumpangna, betul. Tukang bisnis arareueuh duitna, betul. Supir angkot bingung setoranana, betul. Catat, jangankan tukang ojek, boro-boro tukang bisnis, jangankan tukang
Bulan Rajab kamari 38 panggung saya. Rajab kamari 38 panggung. Rangkas, Pandeglang, Serang, Tangerang. Buah kabeh. Pemajikan aing ngadadak jadi pegang. Kurang berkat. Kamana-mana repot kudu make mas. Keluar imah kudu make. Ke pasar kudu make. Ke kecamatan kudu make. Ke balai desa kudu make. Tatangga aing masker teboga kutang pemajikan dipakai. Anu penting mah aya talian katuk. Gara-gara corona pemerintah teriak-teriak Pak. Masyarakat Indonesia wajib pakai bantuan atau aing serah. Yeuna teu mantuan didoakeun sia, balik ti dieu bisu 8. Pemerintah teriak-teriak masyarakat Indonesia wajib pakai. Pak, saya ketua MUI di Kecamatan Caringin Kabupaten Bogor. Demi Allah, bukan 100%, 1.000.000% saya dukung program pemerintah masyarakat untuk berjuang menangani pandemi memakai masker. Tapi pertanyaan ti aing, apa bener nu make masker dijamin terkena corona? Apa bener nu make masker dijamin bersih dari corona? Apa bener yang pakai masker dijamin tidak tertular virus corona? Kalau memang bener masker menjamin tidak kena corona, kenapa 800 dokter di Indonesia yang kena corona? Apa dokter nyengsol pakai masker? Nah, betul. Pemerintah teriak lagi. Masyarakat Indonesia wajib cuci. Masyarakat Indonesia wajib cuci. Pak, bukan 1.000.000%, 3.000.000% saya dukung program pemerintah. Sayang sama rakyat, masyarakat rajin bebersih dengan kokobok cuci tangan. Saya ikuti. Aing masuk ke kantor kokobok, ke balai desa kokobok, ke kecamatan kokobok, ke mall kokobok, ke ditu kokobok, ke dieu kokobok, ka dahar henteu. Biasana ge geus kokobok menyatu. Tungtung nama corona teu meunang beuteung aing nu beunang ku kurubukan. Tapi mohon maaf Pak, apa benar yang rajin cuci tangan dijamin tidak tertular virus corona? Apa benar yang rajin cuci tangan bersih dari corona? Apa benar yang rajin cuci tangan tidak terkena virus corona? Kalau memang benar cuci tangan menjamin tidak kena corona, kenapa 1.800 perawat di rumah sakit Indonesia yang terkena virus corona? Apa perawat tara kokobok? Betul. Pemerintah teriak lagi. Supaya masyarakat imun tubuhnya naik, daya tahan tubuhnya meningkat, supaya badannya bisa menangkal virus corona, masyarakat Indonesia dihimbau makan makanan yang bergizi. Ini tah makanan yang bergizi, aimere raskin pan goblok. Raskin beras orang. Pernah nepi teh ka dieu? Paingan loba budak beungeut na kos raskin atuh. Raskin beras orang anu bear bau loba kutuan. Pak RT boro-boro jelema kotok aing gering ada har biasa kamu. Mohon maaf Pak, saya bukan tidak setuju raskin, saya bukan menolak raskin, tapi pemerintah pusat harus punya otak, harus punya malu. Negara kita negara kaya, tidak ada negara yang paling kaya di dunia kecuali bangsa dan negara Indonesia. Kenapa Belanda 350 tahun bedah di Indonesia? Karena Indonesia beunghar. Kenapa Jepang habis-habisan 3,5 tahun ngajajah Indonesia? Karena Indonesia kaya. Kenapa sekutu datang kembali setelah kemerdekaan? Karena Indonesia beunghar. Tidak ada negara yang paling kaya di seluruh dunia kecuali bangsa dan negara Indonesia. Saudi Arabia beunghar. Saking beungharna Saudi Pak, Raja Salman jalan-jalan ke Indonesia tetanggung-tanggung 800 orang dibawa. Saking beungharna Raja Salman jalan-jalan ke Indonesia 800 orang dibawa. Kemari Jokowi ke luar negeri aing teu diajakan. Saking kayanya Raja Saudi, mau turun di Halim Pernakusuma di Bandara Jakarta, dia bawa tangga sendiri. Tangganya terbuat dari emas. Pas dipasang di Jakarta, tanggana mogok, lembok sia tadinya.
belagu taraja mau pamer emas ke Indonesia. Ini raja nggak tahu Pak, di Indonesia teh gudang emas. Gunung Pongkor di Bogor ratusan tahun emas digali tebeak-beak. Gunung Keresek di Cigudeg emasnya dicokotan ungapoe tebeak-beak. Gunung Julang di Cipanas emas tiap hari diambil gak pernah habis. Gunung Rosa di Sukabumi emasnya makin melimpah. Freeport Irian Jaya emasnya lain 1 kilo 2 kilo. Tonan emas diambil tiap hari gak pernah habis. Jawa Timur, Jawa Tengah emasnya makin loba. Mas Parjo, Mas Jono, Mas Bambang, eta mah emasna lain koneng gunung. Tapi mohon maaf Bah, Saudi Arabia kaya tapi beungharna ngadukun di jero bumi. Yang mereka punya hanya emas hitam, minyak bumi. Di luar bumi tanahnya tandus, tanahnya gersang, tanahnya hanya hamparan padang pasir yang luas. Tapi hebatnya Saudi Arabia, walaupun tanahnya tandus, bisa ngagaji imam besar Masjidil Haram 3,8 miliar per bulan. Maaf Kiai, gaji imam Masjidil Haram di Mekah 3,8 miliar. Lamun aing boga gaji 3,8 miliar, pamajikan aing 80 genep. 3,8 miliar. Gaji imam Masjid Nabawi di Madinah 2,7 miliar. Saya tanya di Curug Barang, aya masjid dipakai Jumat deh? Iya masjid dipakai Jumat deh? Pinahkan ke Saudi. Rek naon di dia. Lamun masjid dia dipindahkan ke Saudi, tiap masjid nu dipakai sholat Jumat di Saudi, imamnya digaji oleh pemerintah Saudi 250 juta per bulan. Aing nanya, di Curug Barang gaji imam baradui lain seuri siapa baradui gratis. Di kota mah KWC ge 2000 mayar, imam gratis uyuhan derek jadi imam. Tapi inilah hebat Ustadz di Curug Barang, hebatnya Kiai di Curug Barang, hebatnya Kiai di Banten, hebatnya ulama di Curug Barang. Tolong catat, Ustadz Kiai di Curug Barang siap mengabdikan diri kepada umat 24 jam full, tanpa dibayar, tanpa digaji. Tepuk tangan untuk Ustadz-Ustadz di Curug Barang. Jadi Kiai di Indonesia mah sedih bah, gawe henteu, gaji teu meunang. Coba 3 tahun kamari pernah dikejar-kejar kuno gelo PKI. Betul. Nepi teh ka dieu beritana. Kahayang aing nu diudag-udag ku PKI teh atuh lurah. Camat nu boga gaji kiai. Ini beritanya menyebar kemana-mana. Cimande pernah Pak, di Cibambu 2 ada orang gila ketangkep warga waktu rame-rame tuh. Pas dibuka tasna nu gelo, aya golok, aya peso, aya garpu. Dan anehnya di jero orang gila eta aya catatan nama-nama kiai. Kiai Sukabumi tulis ngaran jeung alamatna, Kiai Cianjur tulis ngaran jeung alamatna, Kiai Depok tulis ngaran jeung alamatna, Kiai Bogor tulis ngaran jeung alamatna. Ngaran aing aya goblok. Ngaran aing aya. Kiai Haji Enti Sutisna Cimande target. Wah. Saya orang Cimande bah, siap-siap. Nah cangkeng golok 2. Nah motor golok 3, mobil aing golok 7, kamar golok, wadah kitab golok, ruang tamu golok, kamar mandi golok. Nu untung tukang golok jadi belian wae. PKI nama wah lebih kaayun. Tapi alhamdulillah pemuda di Cimande hebat-hebat, sama dengan pemuda yang ada di Curug Barang. Saya bangga tadi pas datang disambut oleh para pemuda, menyambut para pemuda, menjuguhan para pemuda, yang berjuang para pemuda, didukung oleh orang tua. Saya ucapkan terima kasih untuk para pemuda yang ada di Curug Barang. Tepuk tangan untuk pemuda-pemuda di Curug Barang. Pemuda di Cimande sama Pak, mendengar ustadznya diancam darah ratang gak imam. Assalamualaikum Kiai, salam. Non ya budak marah. Saya dengar di medsos ustadz diancam-ancam, nama ustadz sudah ada. Saya tidak ridho ustadz diancam-ancam. Lebih baik kami anak muda yang mati daripada ustadz yang mati. Tenang ustadz, ustadz Sare Sintibra, saya yang jaga. Molor aing. Ditah nagehes. Sapeting 50 orang lu jaga Pak. Duit aing beak. Rokok ti aing. Ngeliwat ti aing. Ngopi ti aing. Sapeting 500.000. Ya budak ngorarek ngajagaan aing apa ngarampok aing atuh.
2 hari kemudian ibu-ibu pengajian datang Pak, mending nu ngarora nini ngobrol imah aing meni bau balsem. Ada apa mak? Ustadz kudu hati-hati, kemana-mana kudu waspada. Ini sekarang udah parah ancamannya. Kenapa? Rumah Ustadz sudah ditandain. Tandain di mana? Lihat di belakang rumah. Saya pikir bohong Pak. Bener. Imah aing anu iseng nyirian, make cat warna berem di kali. Aing teu bingung. Isuk-isuk meuli cat berem. Imah tetangga dicirian ku aing kabeh. Lieur-lieur sih. Atuh piraku aing pae sorangan. Meuli aing ka material cat berem. Imah tetangga cirian gua aing kabeh. Imah RT panggedena. Kesel aing RT na tara babagi duit ah. Jadi pas PKI datang pan lieur dan PKI, ieu mana imah kiai na ya sarua kabeh. Oh iya ieu panggedena RT di payah. Genting lah RT mah payah oge loba gantina. Saya tanya presiden payah ribuan yang mau jadi presiden, jawab yang kompak, betul? Gubernur paeh ngantri nu hayang jadi gubernur, betul? Bupati paeh banyak yang mau jadi bupati, betul? Camat paeh loba nu hayang jadi camat, betul? Lurah hadir teu lurahna? Lurah hadir teu? Hadir. Lurah maot lurah pan hadir. Untung Pak Lurah hadir, muntah hadir paeh deui wae ku aing. Lurah maot, masih banyak yang mau jadi lurah, betul? RW maot, loba nu hayang jadi RW, betul? RT pupus. Karunya RT mah jabatan pangleutikna duit pangeuweuhna gawe pangriweuhna. Yang ngaranna ge RT itu mah singkatan RT riweuh terus. Sepanjang jadi RW masih mau eureun-eureun riweuh. RT pupus masih banyak yang mau jadi RT, tapi tolong catat, kalau kiai yang meninggal, ulama yang meninggal, ustadz anu maot, pimpinan pondok pesantren yang meninggal, imam masjid yang meninggal, tokoh masyarakat yang meninggal, demi Allah 100 tahun belum tentu kita dapat pengganti yang sama, betul? Syekh Nawawi Al-Bantani pengarang ratusan kitab ulama dunia dari Banten, nepi ka ayeuna can aya seperti Syekh Nawawi. Abuya Bustami guru kita di Caringin Banten, nggak ada pengganti seperti beliau. Abuya Cidahu sampai saat ini nggak ada yang sama seperti beliau. Mama Kadukawang sampai saat ini nggak ada seperti beliau. Mama Santibi, Mama Kurtubi digentur nepi ka ayeuna penggantina. Mama Tubagus Bakri di Pleret pengarang puluhan kitab sampai saat ini nggak ada gantinya. Makanya di Saudi ulama dihargaan, ulama dihormati, ulama diagungkan. Gaji imam Jumat 250 juta per bulan. Padahal Indonesia negara kaya, jawab yang kompak, betul? Indonesia negara beunghar, betul? Teangan sadunia, negara mana yang punya 37 provinsi? Ngan ukur hiji Pak, Indonesia. Coba teangan sadunia, negara mana anu sanegara boga tilu waktu? Indonesia. Indonesia bagian barat, bagian tengah, bagian timur. Saya tanya, negara mana yang punya ribuan pulau-pulau? Jawab yang kompak, Indo. Negara mana yang punya ribuan suku bangsa? Di Indonesia suku bangsa loba ceu. Suku Sunda, suku Jawa, suku Irian, suku Papua, suku Maluku, suku Koto, suku Umbe, suku Kebo, suku Hidung, misi itu suku Jebrang, awewe suku Rorombe. Saya tanya, negara mana yang punya ribuan bahasa? Jawab yang semangat, Indo. Menurut Profesor Dr. Sutomo, di Indonesia itu ada 1126 bahasa. Babarangan bantuan aya bahasa Sun, Jaw, Iri, Papu, Maluk, Madur, Makas, Manad, Aceh, Lampung, Padang, Batak, Dayak, Minahasa, Palembang, loba. Tapi nupang beungharna ngan ukur hiji bahasa Sunda. Pak punten tiasa teu engkin ngabagikeun kopina. Soalna abdi lamun ceramah anu gada gini lieur kana sirah aing. Serius. Punten banyak. Ya, siap nanti aja lah kopina. Tuh, aing jadi poho gara-gara kopi. Tapi kan ami ngomong aing. Tolong catat.
Yang paling kaya dari seribuan bahasa hanya satu, bahasa Sunda. Lain mentang-mentang ayo orang Sunda. Survei membuktikan bahasa Sunda itu pembendaharaan katanya banyak. Nyebut dahar di Sunda loba pak. Dahar, daang, emam, mamam, tuang, nedak, ngawadang, nyatu, jajablog, lolodok, tetegek, ngelebok, gagares. 13. Bahasa Indonesia mah nganukur hiji. Makan eueuh deui. Kiai lagi makan kambing, lagi makan kiai jeung embe sarua. Palurah lagi makan bebek, lagi makan lurah jeung bebek mirip. Di Sunda mah henteu, kiai nuju tuang, palurah nuju tuang, budak keur emam, bapak keur dahar, manila keur lolodok, doma keur nyatuan, bangsat keur jajablog, jablay keur ngalebok. Cuman orang Sunda ini punya kelemahan, lamun ka Jakarta sok ngerakeun. Orang Sunda mah sok ngerakeun, mun ka Jakarta sok mamawa penyakit. Penyakit mah saya mah ini mah ya begitu mah. Tapi aing kadang-kadang sok sebel oge ke orang Sunda. Orang Sunda teh kesel bu, penyakitnya satu, belagu sok tahu. Kadang-kadang nini teh nyaho bahasa Indonesia sok maksakeun. Tatangga aing aya nini gogorowokan ke orang Jakarta pan ngerakeun. Hei, jangan main ke sana. Di sana jalannya leueur. Ya bahasa Indonesia leueur. Nanti kamu tikosewan. Bah, mohon maaf para kiai, saya asli Cimande. Lahir di Cimande, dibesarkan di Cimande, 7 turunan aing orang Cimande. Dan saya bangga jadi orang Cimande. Yang pertama, Cimande terkenal dengan pencaksilat. Pencaksilat tertua di dunia itu adalah pencaksilat kampung saya Cimande. Dan yang kedua, Cimande terkenal dengan panti rehabilitasi patah tulang. Karena Cimande punya minyak Cimande yang manjur. Jadi urusan potong pingping, potong lengan, kampung aing bagian anak. Dan keluarga besar saya, keluarga besar ahli patah tulang bah. Kakek saya umurnya sampai 114 tahun, ahli patah tulang. Bapak saya ahli patah tulang. Lanceuk aing ahli patah tulang, adi ahli patah tulang, ua ahli patah tulang, mamang ahli patah tulang, tetangga ahli patah tulang. Nganukur aing lu teu bisa. Aing mah ahli patah hati. Jadi giliran randa jeung parawan dinyenyeri aing bagianana itu. Umur bapak saya udah 70 tahun. Kadang-kadang ngomong bahasa Indonesia nih sok ngacaprak. Datang pasien di Jakarta, cek bapak saya, ayo silakan nangkuban. Di pasien ngahuleng naon nangkuban. Untung abdi sok hadir, tengkurep. Kata pasien tengkurep, geus tengkurep ngaliuk deui. Mau diapain saya Pak Haji? Kata bapak saya, ya mau saya derak-dekin. Eta bahasa Indonesia derak-dekin naon? Pak, saya tanya negara mana yang tanahnya subur? Jawab sing tarik, Indo. Negara mana yang tanahnya makmur? Indo. Negara mana yang serba ada? Indo. Di Indonesia naon nu eueuh jang? Kalapa aya. Kalapa aya. Cau, mangga, peuteuy, kadu, jengkol, dangdeur. Tapi ka dangdeur aya. Aing bolak-balik ke Mekah niangan dangdeur teu kapang. Indonesia dangdeur aya. Di Curug Barang dangdeur aya. Aya dangdeur ngeunah dikulub, ngeunah digoreng. Dihakan. Dikulub digoreng, dikulub digoreng ku sia teh dihakan. Ya aneh-aneh wae sia teh nya. Ada yang ngomong Pak Ustadz korma terjadi di Aceh 30 hektar kebun korma berbuah, di Kalimantan 40 hektar kebun korma berbuah, di Bogor 2 hektar kebun korma berbuah. Naon di Indonesia nu eueuh? Saya tanya naon di Indonesia nu eueuh? Onta tingali ku sia ka kebun binatang. Ajigana sia teh can ka kebun binatang. Kebun binatang taman safari ngebuadeg onta. Tapi walaupun Indonesia tanahnya subur, nepi ka Kus+ gogorowokan dina Laguna, orang bilang tanah kita tanah surga. Kira aku di surga aya raskin. Betul. Tapi walaupun makanannya mewah, tapi makanan pun teu ngajamin nolak corona. Naon nu ngajamin nolak corona? Urang tanyakeun ka Allah, urang tanyakeun ka Al-Qur'an. Innallaha la tukhliful mi'ad. Allah enggak pernah ingkar janji, Allah tidak pernah bohong. Allah mantara bohong. Nusok bohong mah lurah lain lurah di dieu. Nusok bohong mah camat
nu sok bohong mah bupati, nu sok bohong mah gubernur, yang suka bohong presiden, anggota dewan, aing teu sok ngabohong mah. Allah tara bohong. Bismillahirrahmanirrahim. Qad aflaha man tazakka. Berbahagialah buat orang yang selalu menjaga kebersihan, berbahagialah buat orang yang selalu bebersih, berbahagialah buat orang yang selalu bersuci, berbahagialah buat orang yang selalu berwudu. Umat Islam lamun mung kena wabah, lain wabah corona tapi ribuan penyakit, umat Islam kudu rajin wud. Jawab yang semangat, kudu rajin wud. Pemerintah mah nitahna ge kokobok doang. Iya lamun corona na aya dina leungeun kokobok selesai. Pertanyaan di aing kumaha lamun corona nempel dina ceuli? Apa mau teriak-teriak Satgas Covid? Woi, masyarakat Indonesia cuci ceuli. Tapi umat Islam mah hebat. Baginda Rasul 14 abad yang lalu boro-boro corona ngaranna ge can aya, tapi Rasul sudah mengajarkan kepada umat Islam bukan hanya cuci tangan, tapi Rasul ngajarkan cuci mulut yang baik, cuci hidung yang baik, cuci muka yang baik, cuci kuping yang baik, cuci tangan sampai sikut yang baik, cuci kepala yang baik, cuci kaki yang baik. Tolong sampaikan kepada Satgas Covid, Islam bukan diajarkan cuci tangan saja, nepi ka cokor kita di kumah ku Islam. Aing nanya, hebat wudu, hebat cuci tangan. Sing tarik hebat wudu, hebat cuci tangan. Corona nempel dina mulut, Islam mah diajarkan ke kemu. Nyokot cai sasiuk asupkeun kana sungut, kucrak-kucrak di jero, kucrak ka kiri, kucrak ka kanan, kucrak ka tengah, kucrak ka hareup, kucrak ka lak-lakan. Eta corona di jero lieureun, gubrak ka ditu, gubrak ka dieu pae. Corona nempel dina hidung. Islam lain ngajarkeun cuci hidung tapi ngingsreuk cai kana irung. Cokot cai sasiuk tempel handapeun irung sedot, tong tarik teuing cicingkeun di tengah, jepit ku tungtung curug jeung tungtung jempol, awahan sing tarik jering 6 kilo corona kabur. Corona nempel di wajah, goslul wajhi ngubah banget. Corona nempel di leungeun dina sikut, goslul yadaini ila mirfaqo ini ngubah leungeun ku nepi kana sikut. Ngubahna corona nempel na ceuli, ngubah ceuli. Di kepala ngubah kepala. Dina rorombeheun. Ieu rorombeheun hese bahasa Indonesiana. Kemarin kita tangga aing aya ka dokter. Dok, ka dokter mah pan eueuh nyebut tua nyebut amang. Dok kabeh ge. Dok, eta teh lamun dokterna hiji, lamun lobaan mah ngajajar dorok dok. Dok, ada apa bu? Saya punya penyakit dok. Penyakit apa? Merombeh. Merombeh. Coba lihat tuh dok, belah-belah. Cek dokter, ini mah obatnya gampang bu. Apa obatnya dok? Menggusruk. Jadi obat merombeh, menggusruk. Jadi corona nempel di rorombeheun cokelan keur wudu teh. Jadi pertanyaan saya Pak, di mana cicingna corona buat orang Islam yang rajin wudu? Betul. Yang kedua, wa zakaros marabbihi, umat Islam kudu loba eling ka Allah. Saya tanya jawab yang semangat, ini tauhid. Anu nyieun langit saha? Kurang kompak, nu nyieun langit saha? Nu nyieun bumi saha? Nu nyieun dunia saha? Nu nyieun manusia saha? Nu ngirimkeun corona saha? Nu nepikeun corona saha? Nu nyageurkeun corona saha? Yang menghancurkan corona saha? Kalau umat Islam yakin semua karena Allah, kenapa harus takut? Wa zakaros marabbihi, kudu loba iling ka Allah, loba maca Qur, loba maca Al-Qur, maca maca sholat. Makanya Syekh Dardir Pak, ada yang mengatakan bukan Syekh Dardir tapi Habib Abu Bakar bin Salim ngarang hiji sholawat, ngarana sholawat tipil qulub, sholawat sipa. Gara-gara corona atau sholawat laku ya Pak, ngarana sholawat tipil qulub. Barang siapa yang baca sholawat sipa, penyakit johir batin Allah sembuhkan. Makanya boga penyakit jantung jangan khawatir, boga duit ulah loba balak-balik ka dokter bisi beak jeung imah-imah. Geus we ngesolat baca sholawat sipa 11 kali, minta ke Allah, ya Rob, dengan keagungan sholawat sipa, kau yang punya badan, kau yang punya penyakit, kau yang menyembuhkan, cagerkeun penyakit abdi ya Allah. Allah jamin Allah akan sembuhkan. Anu boga penyakit hipertensi, darah tinggi, jantung, diabetes, eureun-eureun, baca sholawat sipa, ngesolat 11 balik, minta keberkahan sholawat sipa, Allah akan sembuhkan. Bapak boga penyakit atel, budung, untuk kudu sholawat sipa, ku jawer kotok ke cager eta mah. Ibu-ibu punya penyakit galau, stres, pusing, diudag-udag wae hutang.
punya penyakit sirik, bidik, dengki, ujub, riya, takabur, jahil, kaniaya, dendam, nyeri hati, kubatur, jangan khawatir, hancurkan dengan sholawat sifat. Karena sholawat sifat bisa menghancurkan penyakit hati dan penyakit jasad. Yuk, kurang babarengan, poe iya baca babarengan. Dengan keberkahan sholawat sifat, nu hati di dieu nu boga penyakit Allah sembuhkan. Amin. Corona Allah usir, Indonesia kembali ke kehidupan normal. Insya semuanya keluarkan suaranya. Allahumma sholli bareng ala. Keluarkan suaranya. Muhammadin qulubi wa dawaiha. Minta ke Allah wa nuril absari wa diyaiha wa ala angkatkan pandanganna doa supaya diijabah ku Allah. Allah keluarkan suaranya ala istajib doana ya Rabb Muhammadin wa dawaiha. Minta ke Allah wa Allah wa nuril absari wa diyaiha wa ala. Sekali lagi supaya abdol niatan jagakan penyakit. Allah tebel qulubi wa dawaiha. Minta ke Allah wa Allah wa diyaiha wa ala Allahumma sholli wa sallim wa barik. Nukatilu pasolla kudu rajin sok. Jawab yang kompak kudu rajin sok. Salatna lain 5 waktu, qobliyah badiah, salat hajat, salat duha, salat tahajud, salat lapil bala, salat tasbih. Lamun jelema ngamalkeun tilu, rajin wudu, loba eling ka Allah, rajin salat, Allah akan hindarkan dari ribuan penyakit. Jadi ulah nepi ka masjidnya mewah tapi wa huwa kharabun minal huda, jerona kosong nol alias nihil. Coba saya tanya ibu-ibu, jawab yang jujur. Bu, di Curug Barang lamun subuh aya 500 urang eueuh. Cicing siapa bawa? Cicing. Ibu-ibu, Bu, di Curug Barang lamun subuh aya 500 urang eueuh. 400, 300, 200 orang, 100 orang, 50. Ai salaki sia kamarana tuh. Hehe. Innalillahi. Bu, boga salaki jam 5 hees keneh wae nyokot termos kleop. Naon gableng salaki tara salat subuh. Ini kadang-kadang salat subuh salat anu memprihatinkan, Pak. Di aing ge sarua nu resepna aki-aki. Jam 4 kuculuk-kuculuk aki-aki, 11 celana hejo, 11 celana beureum. Boro-boro salat aki-aki mah make sandal gitu bener. Can nepi can naon ka masjid beledag tidak gor kana tihan. 2 jam pingsan teh hudang-hudang. Coba hujan girimis, coba mati lampu, udang tina pingsan asup ka jero masjid kulo trak neangan mik, dasar geus kolot nyaho parum listrik neangan mik tah ya. Benang mikna brai hurung lampuna pan rajin aki-aki mah di jero masjid teh sok gogorowokan. Ala wargi gadayana. Hayo gerak kamar rajin. Ayeuna waktu parantos nuduhkeun jam goblok jam nage paeh deui. Mun mikat manuk ku manuk piit nu asup manuk piit, mikat manuk ku kapinis nu asup kapinis, mikat manuk ku buruk kutut asup nage buruk kutut, mikat manuk ku japati nu asup nage japati. Saya tanya, lamun nu adan subuh aki-aki nu asup nage aki-aki deui. Kuculuk-kuculuk tiluan CS na.
ayo aduh iya imam iya we imam aing geus didagor kapalang si anu didagor si anu adan si anu qomat si anu imam borongan sekali-kali imam jadi borongan maju ke arep wah aki-aki tukang kompak di luar lamun di Curug Barang salat subuh jika kitu cek aing parekeun 3 tahun mah beres surat Fatihah taki-aki nengan surat nupang pondokna yang buburu bali. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafiruna la a'budu ma ta'buduna wa la antum a'biduna ma a'bud wa la ana a'budu ma abattum wa la antum a'biduna ma a'bud wa la ana a'budu ma abattum wa la antum a'biduna ma a'bud. Neangan lakum teu kapangih-pang. Cek aki-aki surat pondok jadi panjang gini. Wala antum abiduna ma'abud wala ana abidu ma'abatum wala antum abidun aki-aki kesel di tukang iwaladi rapesna kata di belakang woi lakum aki-aki baru ngok lakum dinukum walabdo ajo jak di tukang geus kapalang lah amin deui aki-aki gengsi diaminan 2 kali ganti surat mah Bismillahirrahmanirrahim inna a'tainakal kautsar fasholli li rabbika wanhar inna pohode wae inna di tukang kesel innalillahi wa kapalang innalillahi wa inna ilaihi rajiun ditinggali ka tukang nu tilu pararae. Bagaimana akan tercipta qaryatun thayyibatun wa rabbun ghafur? Rek kumaha masyarakat Curug Barang menjadi masyarakat yang gemari pare-pera pilo jenawi toto tentrem kertora harjo. Lamun budak mora di Curug Barang tidak peduli dengan masjid-masjidnya Allah. Dengekeun budak mora di Curug Barang, subhanal yaum rizalul god. Pemuda sekarang akan memimpin di masa akan datang. Rek kumaha sia jadi pemimpin? Lamun budak mora di Curug Barang subuh-subuh kenek kerek KST berarti tidak peduli dengan masjid-masjidnya Allah. Betul? Alangkah indahnya di Curug Barang nu sholawatan meme subuh budak ngora anu adan subuh budak anu komat budak. Punten kasepuhan Kiai, kalau memang ada anak muda bacaan Fatihahnya pas sehat, ilmu agamanya lumayan, sekali-kali tanggumal poe, sekali-kali berikan kesempatan anak muda Curug Barang tampil ke depan memimpin sholat subuh supaya ada estafet kepemimpinan di mana nu kolot gering jeung maot aya gantina, baru akan tercipta qaryatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Betul. Budak mora ayeuna beda jeung budak baheula, Pak. Budak baheula mah boro-boro ngadenge suara guru, ngadenge lengkahna ge ngadeg-deg. Betul. Budak mora baheula boro-boro ngadenge suara guru, ngadenge lengkahna ngadeg-deg. Budak mora ayeuna ka kiai menta seuneu. Tatatan sorry seuneu tad. Sakalian jeung rokona tad goblok. Saya berani bersumpah, tolong catat anak muda, mudah-mudahan jadi contoh. Yang namanya Haji Entis umur nge 41 tahun. Demi Allah wa Rasulih, yang namanya Haji Entis nepi ka poe ieu sapanjang inget can pernah wani ngaliwatan kolot jalan hareup. Daripada aing kudu ngaliwatan bapak aing jalan hareup kajen teu jadi ngaliwat. Beda jeung budak mora ayeuna. Bapana keur ngaroko bari ngopi jengkat hareupeun kolot tur kolot kadupak jum balik bapana ngageledag. Anu ku dileret sorry beh. Masih mending nyebutna babeh ka bapana bokap. Aya inungna nyokap, aya akina nyakop, datang ninina nyoket. Naudzubillahi min. Anak muda sekarang sudah dihancurkan, Pak. Dihancurkan dengan media, dihancurkan ku TV. Baheula mah TV nganukur hiji TPRI, eta ge hurungna ge lain make listrik, make aki. Namun aki narek beak teh gambarna teh nyiut teh ngaleutikan. Ayeuna mah acara televisi rupa-rupa lain TPRI doang di jam 1 hingga jam 1 ngancurkeun umat Islam. Acara televisi geus rupa-rupa TPRI, ANTP, TV One, Metro TV, Global TV, Trans TV, Trans 7, RCTI, RT Uci, RT Ukar, RT Yadi, RT Maman, RT Engkos, RT Solihin. Neka RT Badru aya di dinya. Betul. Betul. Makanya orang tua dulu lidahnya tajam. Budak baheula mah boro-boro ku doraka ku pamali geus yeun, ayeuna mah pamali geus eueuh, Bah. Baheula mah kasep tong cicing lawang panto pamali bisi ngalong jodoh entong ngadahar ceker kotok, inget teu Bu?
entong ngadar ceker hayam pamali bisi tulisanna goreng makanan nepi ka ayeuna nu ngaranna Haji Entis aing teu beuki ceker hayam eueuh dagingan kasep tong ngadahar caupang sisina bisi rup disisikeun batur tong ngadekan lincar bisi dituding maling tong heheotan di jero imah bisi teu boga uyah tong ngeuretan ku kuti peuting bisi loba panyakit tong sasapu tengah peuting bisi ese milik entong ngadiokan bantal bisi bisul entong ngintip bisi bentilan ngawarah. Dan hebatnya orang tua dulu sanajan TK can aya PAUD eueuh universitas ting di mana boa tapi bapana sukses ngadidik anak baheula mah eueuh parawan kaluar magrib lamun aya budak parawan kaluar magrib era sadesa iur salemur genjleung salam bapana era inungna wirang aib untuk keluarga lamun aya budak parawan kaluar magrib bapana tolak pinggang panona beureum jeung beungeutna geulis parawan-parawan sia kaluar magrib balik sia bisi dirauh kelong inget teu Bu baheula mah parawan sarieunnan ku kelong ayeuna mah kelongna diudag-udag eta kelongna mah motor Vario kelongna mah motor Ninja komo lamun aya kelong mah mau mobil Honda Jazz wah diudag-udag kenapa karena orang tua dulu lidahnya tajam kunaon kolot baheula letana seukeut sabab kolot baheula mah loba jigong jikir nah siapa nih jauh-jauh atuh jikir karena jigong kunaon kolot baheula make loba jikir baheula mah eueuh nu ngaganggu zik jawab yang kompak baheula mah handphone telepon radio Android Facebook Twitter Instagram YouTube WhatsApp dan listrikna eueuh atuh baheula mah ibu-ibu nutuan pare dina naon Bu nutuanana make naon pantes baheula mah parena pare barokah beasna jadi beas berkah saeutik mah loba nyesa dihakan teu jadi penyakit nutuan pare sholawat bari nutuan pare teh salatullah salamullah ala salat parena jadi beas beasna diasupkeun kana boboko dikelek kana cangkeng lumpat ka susukan rek ngumah beas naon ngaranna ngumah beas teh bari ngisikan teh kolot baheula mah jikir tawazalna da kitu ngisikan mah tawasalna wabil wakul beasna bersih bawa balik ka imahna sakalian jeung cai beas teu beusih salakina mah teh cai susu bawa teh cai beas teh digulaan nepi ka imahna asupkeun kana aseupan lain magicom bari ngahurungkeun seuneu dina naon usum hujan mah suluh bararaseuh lila ka asakna teh tiupan hau teh ku nini kepoh ay hurung henteu leho sagede bohlam da keur sales mah atuh leho babelit jeung mehong bari beungeut nini atuh mungkin ruksak geus asak saeutik tugepkeun kana dulang anu dulangna semplek sawari kikirna make seng sabelah bae digeberan make hit ngakeul ngaranna lamun ibu saya keur ngakeul abdi mah sok cicing ge gigireun dulang hing sreuk eta nu tungtungna diketuk-ketuk make uyah haneut-haneut ngeuna bae digeberan teh make hit ilahi sa minal wamin bi samun tungtung dikepel-kepel ku indungna uapkeun kana bieur budak bari pabelit jeung leho teu kudu make uyah da geus asin Allahumma shalli wa sallim wa barik makana pantes kolot baheula mah letahna seukeut da baheula mah ngubaran anak teu kudu ku dokter ku indungna ge cager beledag budak tidagor karena tiang listrik benyo sagede bola kasti taraneangan dokter nyokot teh buk indungna gosok-gosok benyona bari maca bismillah 2 jam kempes betul baheula mah budak nyeri panon sakit mata nggak pernah cari insto dan pisin nyokot daun seureuh asupkeun kana cai caklakeun atau diletak ku letah indungna bari maca bismillah 2 poe sembuh betul
baheula mah budak raheut gudawang balaboran ku getih. Oh ayeuna mah lulumpatan dokter 24 jam minta dijahit. Baheula mah budak raheut gudawang balaboran ku getih, indungna jadi dokter lumpat pipireun imah, nyokot daun babadotan, becek ku indungna ciduhan, tapelkeun 2 poe garing nepi ka ciduh indung jadi betadin. Baheula mah budak batuk wae, penting batuk, berang batuk, isuk batuk, sore batuk, batuk teureun-eureun, enggak pernah cari dekosin, enggak pernah cari laserin. Lamun budak batuk teureun-eureun, indungna jadi dokter lumpat ka dapur nyokot cikur ngora, gayem ku indungna geus lemes, wawalakeun kana bir budak 3 poe pae. Atuh mah nya cager wae. Baheula mah budak asup angin nyeri beuteung taraneangan diapet jeung dialet, tolak angin mah teu warauheun. Lamun budak nyeri beuteung teureun-eureun, indungna jadi dokter lumpat ka dapur nyokot minyak tanah. Inget teu bah? Baheula mah nyeri beuteung ku minyak tanah, aing ge inget keneh. Mun aing nyeri beuteung indung lumpat ka dapur nyokot minyak tanah, usapan ku minyak tanah. Untungnya beuteung aing teu diduruk. Bari diusapan teh dijampe-jampena ge lain kulhu lain palak binas, jampena ge jang jawokan. Tapi da diijabah we ku Allah, Allah teu ningali doana tapi Allah ningali indungna. Bari nyeri beuteung teh diusapan ku minyak tanah, cakakak ceuweuh. Inyuk talina di dahar di beuweung hitut jadi nabrot hit cager nyeri beuteungna naon sababna letahna jeung budak teh leutik diajarkeun tauhid bah, diajarkeun akhlak, diajarkeun wau jeung Allah jeung Rasul. Menta kaina mah loba nu ngaku umat Nabi Muhammad tapi teu wau jeung Nabi Muhammad. Loba nu ngaku umat Nabi tapi teu wau jeung Nabi, ngaku umat Rasul tapi teu wau jeung Rasul. Muludan mah meriah, rajaban mah meriah, tapi sayang seribu sayang masih kene banyak umat Islam yang ngaku umat Nabi Muhammad tapi nggak kenal dengan Nabi Muhammad. Pak, gara-gara TV jeung handphone umat Islam wau kene ka artis daripada ka Nabi. Bapak-bapak nanya ho kene kasih Andin daripada kasih Siti Khadijah. Ibu-ibu nanya ho kene kasih A daripada kasih Na Ali. Budak mora nyaho kene ka Ahmad Dhani daripada ka Nabi Muhammad, nyaho kene ka Ariel Peter Pan daripada ka Sena Usman. Budak leutik nyaho kene ka Upin Ipin daripada ka Hasan Husein. Betul. Namun Pak Kiai itu percaya orang buktikan. Iya bener teu masyarakat mau kene ka artis jeung ka Nabi. Coba ku aing ditanya ya orang Curug Barang. Orang Curug Barang. Ari anak Nabi Muhammad di Siti Khadijah aya baraha. 7 mah anak Mang Mamad. Nabi Muhammad di Siti Khadijah 7 aya baraha? Genep 7. Dalapan mah anak Bapak Sia meureun. Aya baraha? 11. Emang anak Nabi rek main bola sia 11. Udah kacau. Bu, coba jawab babarengan. Ari anak Ahmad Dhani ti Simaya aya baraha? Aya 3. Hiji A, 2 L, 3 cuy sia nyaho nu kitu. Tah ieu bah umat Islam teh ditanya anak Nabi Muhammad di Siti Khadijah anu 7, anu genep, anu 11, anu 8, ditanya anak Ahmad Dhani apaleun kabeh. Geus lah, barang ieu aing ceramah tong jero-jero teuing, gedeung deui ngeusan. Saya kasih ilmu. Balik ti dia hasilna muludan atau balik ti dia teh nyaho-nyaho anak Nabi, setuju? Orang Curug Barang balik ti dia nyaho-nyaho anak Nabi, setuju? Supaya Rasul bangga, penting ieu Rasulullah hadir. Yuk bebarengan. Anak Nabi Muhammad di Siti Khadijah aya sing tarik supaya Rasul bangga. Anak Nabi Muhammad di Siti Khadijah aya kurang hitung hiji Siti Ruk. Kata saya nyebut Rukmini sih. Anak Nabi Rukmini. Memang anak Nabi orang Cimongkor. Hiji Siti Rukoy. Sing tarik. Hiji Siti Rukoy, 2 Siti Jae, 3 Umukul, 4 Siti Pak, 5 Abdul Qasim. Kodir cenah. Si eta pang tarikna pang salahna. Muni pede kodir. Balikan ya. Hiji Siti Rukoy, 2 Siti Jae, 3 Umukul, 4 Siti Pak, 5 Abdul Qos, 6 Abdul. Ayah hiji dia anak Nabi ngaranna Ibrahim, tapi lain ti Siti Khadijah. Ibrahim lahir dari Siti Maria Qibtiyah. Pak, Kangjeng Nabi lahir tanggal 12 Rabiul Awal tahun Gajah, 20 April 570 Hiji Masehi. Ku aing ditanya, ari wafatna Kangjeng Nabi tanggal baraha? Nah,
Wafat Kangjeng Nabi tanggal baraha? Tanggal baraha? 12 bulan naon? Rabiul Awal. Poe naon? Waktu naon? Ayo babarangan deh supaya apal. Wafat Kangjeng Nabi tanggal 12 Rabiul. Sing tarik wafatna Kangjeng Nabi 12 Rabiul. Poe sen waktu duha. Salah kompak sih bang. Balikannya gara-gara saya jadi gagal lah ya. Muni pede wafat Kangjeng Nabi tanggal 12 Rabiul poe sen waktu dikuburkeunana malam Reb. Umur Kangjeng Nabi 63 tahun leuwih 4 po. Jadi Kangjeng Nabi umurna 63 tahun leuwih 4 po. Catat umatna moal leuwih teh eta. Umur Kangjeng Nabi 63 tahun leuwih 4 poe. Umatna moal leuwih teh eta. Makana awas. Mun poe ieu aya aki-aki. Nah. Umurna geus 63 tahun leuwih 2 poe. Nah. 2 poe deui. Bah cicing tong aman-aman. Bah 2 poe deui. Si abah ngadeg-deg. Hanya kaleng hadir ngaji panghareup. Di umur aing ngadadak jadi 2 poe. Bah 2 poe. Pokoknya abah 2 poe deui bakal menang milik anu gede. Amin. Hirup deui ya. Taya teh bukti bahwa kita ngaku umat Nabi tapi nggak kenal Nabi. Beda jeung nu baheula budak umur 3 tahun geus wauh jeung Allah di masjid di madrasah rame baheula mah Allah wujud kidamba moho lil wadaniyat 4 tahun geus wau jeung malaikat Jibril Mikail Munkar Raqib. Umur 6 tahun geus wau jeung Nabi. Saya 6 tahun geus asup ka masjid baheula keur leutik bari nyekel mik gogorowokan di masjid kadengieun sakampung. Nabi urang sarerea Kangjeng Nabi anu mulia Muhammad jenenganana Arab Quraisy bangsana Ramana Said Ibu Siti dilahirkeun di wengi Senen tahun. Lamun budak tileutik wau jeung Nabi jeung Allah jeung Rasul geus gedena akhlakna bakal akur jeung aturan Nabi dan aturan Rasul, dan nanti di hari kiamat mendapatkan syafaat Nabi dan Rasul insya Allah di poe kiamat jeung inung bapana babarengan asup surga bersama Rasul insya Allah. Sebelum saya akhiri, saya punya oleh-oleh jeung orang Curug Barang. Hiji teh orang mana nu loba nu hade teh Cimongkornya ya, saya kasih oleh-oleh ulawa kabalik lamun can ditutup doa. Ieu gagalna acara biasana mubaligna turun nu hadir barali. Nu ngadoa terakhir kieu we sorangan. Nu tadi mah kulit, nu tadi mah daging, nu tadi mah tulang, ulah tulang diletakan, daging digegelan, kulit digeregetan. Allah rek mere sumsum barali. Nu ngeunah mah jeroan tulang sumsum gurih. Doa muhul ibadah, doa teh sumsumna ibadah.